Ieu dunya moal lila. Teu percaya taroskeun ka para ulama hartina dunya. Masing make alat, make parabot di tasaruf di mujarad, isim fa'il, isim taf'il nepi ka muannasna. Dunya teh tina kalimat dana yadnu dunuwan danatan sebentar sekelas di dakhina. Sakedeung. Ya abdi geus 85, 80 genep. Asa kamari teh. Komo geus ningali ieu mah ieu. Inget baheula ieu. Wijar meneng dah. Ku lantaran dunya ngan sakedeung sing iatna. Teangan kauntungan dunya jeung akhirat. Sakedeung dunya. Sok bapak ditakdirkeun panjang umur 100 tahun, nikmat mah ku 80 tahun. Geus 80 tahun mah awak geus reyod, panon kurang awas, ceuli kurang denge, leumpang geus lumangieung. Ripuh. Matak saur Imam Ghazali dina kitab Ihya mihape poe teh ngan tilu. Poe kamari, poe ayeuna, poe isukan. Poe kamari najan manggih ka bungah, manggih ka senang, manggih ka bahagia, moal kasamper deui nu kamari. Selamat tinggal kamari. Penting ieu hisab. Meungpeung abah keur jag-jag.